Dosa zahir jeung dosa batin teh wajib kudu dijauhan, kurang tinggal gitu. Insyaallah. Di zaman jahiliyah baheula zina teh zina lamun zohir eta dianggap dosa, tapi lamun tersembunyi teu kanyahoan eta teh halal. Di zaman jahiliyah teh boga aturan kos kitu tah. Lamun ngalakukan zina jelas-jelasan kadeuleu kanyahoan, ah ieu kena sanksi hukum haram tetep. Di zaman jahiliyah ge aya haram halal aya, sebab baheulana aya hukum yakni kitab Injil nu diturunkeun ka Kangjeng Nabi Isa alaihis salam. Setelah kabelah di 500 tahun lenyap, ditahrif punyana 500 tahun ka dieu seakan euweuh hukum, sadaek-daek bae. Sanajan aya eta hukum teh teu dipaelu ku jelema teh. Saat eta teh turunlah Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dibere wahyu Al-Qur'anul Karim. Iyalah teu beda jeung Injil, teu beda jeung Taurat, teu beda jeung Zabur, hiji nauhidkeun ka Gusti Allah. Hukum-hukumna akur bae. Zina baheula haram, kuari ge haram. Mabok baheula haram, kuari ge haram. Terus akur-akur bae. Adapun aya perbedaan-perbedaan jeung Injil jeung Taurat kuari perlu dikoreksi. Coba Injilna tahrif apa henteu, coba Taurat tahrif apa henteu. Ja anu nurunkeun hukumna, nurunkeun kitabna Allah, Allah keneh. Kecuali bangsa puru-puru nu sautak saeutik ya mungkin aya beda, ngan mayoritas nama aku. Nih kulantaran zaman jahiliyah teh seperti eta, kabelah dieuna, kabelah dieuna masih keneh eta teh hukum-hukum kos kitu teh tah dilakonan. Zina ketika kadeuleu nah kena sanksi, ketika sembunyi mah teu kanyahoan cak nyana halal. Zina teh di zaman jahiliyah, kuari di zaman SBY hampir kos zaman jahiliyah. Kuari teh ieu hampir jasa mirip, jasa mirip, malah leuwih bahaya kuari, leuwih jahat kuari. Baheula mah lamun aya anu kadeuleu kena sanksi zaman jahiliyah mah. Kuari mah di Citra Ambalaya euweuh nu kena sanksi. Di Citra Ambalaya tah di dinya tah di mana kiai tah di mana lah pokoknya di tah beta di tah di mana sih ah kawasan ku pake kiai nyaho eta barang liwat cangcut Ambalaya teu kaburu kacokot beureun ku nyana. Ya Allah ya Rabbi. Ai di dia di Puri mah aman, alhamdulillah. Artina aman teh teu kukumaha ge teu kukumaha. Aduh Gusti Allah, lu agung ge perzinahan di urang, ya Allah ya Rabb. Kumaha buang ge di akhirat ieu tanggung jawab negara terhadap pezina-pezina, perlakuan-perlakuan. Ya Allah ya Rabbi, ada ringgis jasa ieu. Nu liar geus sakitu luar biasa lobana. Anu dilokasikan ku pamarentah khusus Ambalaya sarua. Anu geus aya, anu encan aya dek dijieun deui loba. Geus puguh di hotel mah, geus puguh tempat rekreasi mah. Kuari Ambalaya di unggal-unggal perumahan, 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 perumahan. Masya Allah. Leuwih tibatan zaman jahiliyah. Di zaman jahiliyah mah tadi anu ngedeng mah nu jelas, nu zahir kena sanksi. Lamun anu sasamaran kakarak teu nanaon. Kuari mah nu jelas, nu samar euweuh masalah. Leuwih jahat kuari. Tuh, Masya Allah. Masya Allah. Matak turunlah ayat ieu, wazaru zahiral ismi wa batinah. Tinggalkan kumarana kabeh dosa anu zahir, anu kadeleuan ku mata nu patalina jeung awak, baik dosa kabair maupun dosa sogoir, wa batinah jeung dosa anu tersembunyi anu ayana di jero hate. Dosa naon teh nu diarahate? Dosa hayang kalem ku jelema salat, hayang kadeuleu ku tatangga salat, hayang kadeuleu ku mitoha salat, hayang kadeuleu ku pimitohaeun salat, hayang kadeuleu ku murid salat, hayang kadeuleu ku guru keur carita salat, keur carita puasa kitu kene ria. Ieu adalah batin dosa nu aya di jero hate. Lempengkeun Allah nu nitah salatna, Allah anu ngalaksanakeunana, nu ngamampuhkeunana, nu ngawasakeunana Allah, nu rek ngaganjarna ge Allah. Ka Allah bae sia tuh. Lantaran ke urang di akhirat teh kapan dipanggil ku Gusti Allah, Prede abdi nun coba salat dah, periksa malaikat, periksa ku malaikat. Teh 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 teh, salat taraweh teh, salat taraweh tah. Ah, hayang naon teh salat taraweh tah? Coba hayang ka aing apa hayang kalem? Hayang kalem. Ku saha percaya hayang kalem na? Ku pimitohaeun. Mana pimitohaeunana? Mana panggil? Panggil pimitohaeunana ka dinya. Tah, ieu jelema ah taraweh. Liwat ka imah sia jeung deui nyana salat tarawehna hayang kalem tak ku sia ku pimitohaeun. Cak Gusti Allah titah cokot ganjaranna ka nu hayang di alem tah. Cokot ka pimitohaeun lah. Ana mah tuh teu bisa ngaganjar. Anda teu bisa ngaganjar, bilukeun ka ditu. Ka mana? Itu tuh. Itu mah seuneu, heuh kaseuneukeun. Di ka nerakakeun. Batin da batin. Naon deui? Hasud. Batur nu maju warungna nyana nu gering. Batur anu maju usahana nyana anu bengek. Batur nu kabeli mobil nanya nu ngap-ngapan. Batur anu kabeli deui mobil nyana nu diopnam. Ieu karena hasud nu kos kitu. Ah ieu. Teu meunang aya nikmat di batur haju nyengkelik bae. Eta panyakit batin nu kos kitu ngaranna. Wari sombong. Ha, udah kos kitu bae ku tukang kototeng. Ya Allah, mobilna jeung nyanana dibeli ku aing, kabeli kabeh. Eta ngaranna sombong tak kos kitu tah. Bisa naon sih sia teh aing ngadu jeung aing, sombong ngaranna. Boga naon sih sia hayu jeung aing, sombong ngaranna. Atau keur sorangan bae rarasaan ja aing pangsugihna, aing pangkasepna, aing pang sagalana ujub. Eta penyakit-penyakit batin nu kos kararitu. Tinggalkeun wazaru zahiral ismi wa batinah. Dosa-dosa anu zahir mah nu kadeuleu ku urang kuari dosa teh hartina nu nyulayaan jeung parentah Allah Subhanahu wa taala nu kitu ngaranna dosa, tinggalkeun. Urang mah pan kuari nu diparentah ku Gusti Allah teu dilaksanakeun, nu teu diparentah dilaksanakeun, dosa malulu urang. Leletikanana urang di hareupeun imah isuk-isuk ieu bae mantes mandi bari ngaroko aya kopi di hareup. Nu merena pamajikan urang. Cek pamajikanana bari diuk di sisi Haji, Haji. Ke ka mana teh cenah bededeulean. Aduh, nu liwat loba jasa cek eta. Nu liwat loba jasa, leleukeun karyawan. Tuh itu mah rada bagus tuh budak tuh. Cak mah meureun teu dosa eta ngomong kos kitu tah neuleukeun kos kitu tah eta tah eta. Ya Allah, ya Rabbi. Nya geus kolot umurna 60 tahun. Ya numpuk-numpuk dosa mata doang ya lumayan da dicolok ke ku malaikat eta. Ya Allah teu bisa sadar eta, geus kolot ge teu bisa. Henteu kieu lah aing mah geus kolot budak, ulah sok caricing di hareup. Kunaon emang ge? Lah, ribet aing neuleus sia. Aing kahalangan ku sia. Tolol teh Kiai Haji. Sok di dinya. Sok nyieun-nyieun dosa, neraka sia, mata sia tah. Geus bae urang kudu nama peureum. Tinggalkeun nu geus mah geus bo aing 50 tahun ka tukang deuleuan bae mah teu katobatan meureun kumaha. Geus kuari mah moal deui deui aing. Hayang-hayang teuing mah neuleukeun nu di imah bae. Jadi siap. Diuk diharap. Buka baju. Nek naon aing hayang neuleuh nu di jalan mending neuleuh nu sia. Dalah kutang buka. Ih, cok naon lain naon aing deuleuh sia mah halal. Daripada aing neuleukeun batur. Aing deuleuh. Deuleukeun. Incudan deuleukeun di. Aduh, Gusti Allah nu agung. Eta mah halal dek didelekeun ge masalah. Aya nu di jalan mah haram ajnabiyah. Ulah di urang mah tah hese pan kuari. Di Arab mah kan rada deres di Arab mah. Sajore-jorena di Arab lantaran nya mah make borongsong pan ka dieu. Kadang-kadang matana ge atuh teu kadeuleuan kapan make make cadar. Deres urang teu bisa deuleu di Arab mah teu bisa deuleu. Sejahat-jahatnya di Arab pelebah aurat mah tetep bae katutupan. Coba di urang. Di urang mah Masya Allah tuh hese jeung nu make jilbab. Aya ge jilbab sakieu sapotong. Rada deres geus. Ai ieu ditutupan ai pingping ka mana-mana. Deuk kumaha deui coba ieu. Ih, geus hese. Geus hese bae kumaha di Indonesia mah jadi urang ieu hese jasa. Mata kata asal keluar berarti imah mata mah geus berdosa bae pasti jasa. Mata mah geus pasti jasa. Mantap kuari mah atuh nu bagus mah geus ulah ka mamana. Cicing bae di imah. Cak tatangga teh jeung cak murid-muridna. Kiai bloonnya. Kunaon emang? Bloon. Nya na ditahan ulah ka mamana, nya na ka mamana bae. Kiai si tolol ka mamana bae. Jakuari mah dek dek kiai dek teu saha asal geus loba kaluar we pasti bae neuleuh aurat. Hajupan ieu hatena encan bisa aja encan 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 dimimitian dijaga pan kunyana. Encan dimimitian dijaga, encan dimimitian di naon kitu ngaranna dilempeng-lempeng hatena. Ai kitu mah nu geus sering tapakur sering gitu ngabebener hate. Ketika aya beureum atawa teu melu rada deres. Pan encan nyanana encan, encan ke arah batin asal neuleuh nu geulis atuh aya sir. Asal neuleuh nu goreng cak teh teu resep tamah. Padahal tak kikituan teh doraka. Doraka pan? Ih, itu mah hideung. Itu mah pendek. Eta doraka pan kos kitu teh. Cak Allah pan eta buatan aing kabeh. Kunaon atuh sia ngagogoreng buatan aing? Lain hayu ku sia disyukuri. Kadanan sia atuh ku syukuran mah ulah-ulah ngomong. Janjian teu becus atuh pan sia mah. Padahal buatan aing. Urang tapi teu sadar pan kadinya. Satungtung urang encan ngaberesan hate, kitu bae urang deuleuh naon ge. Aju kadeuleuh bae pan ku urang. Urang naik angkot kebeneran jeung si Mbak, make rok mini pan di dinya. Sanajan urang make sorban dideleukeun bae tadi. Komo mun teu make sorban, sakilang make sorban bae cak hate. Di urang saeutik deui tah, saeutik deui tah, saeutik deui tah. Asana urang make nyere mah disingkapkeun ku urang. Eta kumaha alakona. Zahirul ismi, zahir. Dosa nu zahir eta kakarak mata doang, Masya Allah. Encan cili, encan kebelah ditunah atuh ayeuna mah kitu main catur, encan main gaple, main remi, encan main bola kebelah dituna, encan gegendengan jeung awewe, encan kebelah dituna mah kholwah jeung awewe di kamar, kebelah dituna mah kabair mawaan si mbak. Oh, zahirul ismi. Wadaru. Tinggalkeun. Wa batinah ieu nu hese mah. Tarolah nu zahir mah meureun ai ustad-ustad teuing mah nyana kajaga ku kaustadan. Eh, tad, bukan. Itu resep, resep. Daek atuh aing mah, ai daek mah daek bae kan aing korep ustad pak. Geus, geus lain ka Allah nyana ge sarua. Lain ka Allah teh ge haram teh mah teu meunang. Allah berarti teh mah kadeuleu. Ieu mah lain, oh tuh aing pan ustad. Oh budak. Kumaha cenah lamun aing mah mawa kos kitu. Tah eta kan eta kos kitu teh geus teu bagus eta. Jadi nyana teh kahalangan ku kaustadan lain ku Allah. Jadi nyana mah sieun ge sieun digorengkeun ku manusa lain ku Allah. Sanajan kos kitu rada deres bae lah heulanan lah. Rada deres bae lah daripada diomong di tah ustad-ustad ngeboncengan si mbak. Iya aing mah karena Allah. Lillahi ta'ala. Allahu akbar. Ustad tolol. Aduh Gusti Allah ya hese jasa ya. Hese jasa ya kajauhan dosa ya urang ya Allah. Ieu kakarak dosa zahir doang komo dosa batin. Dosa batin mah nu nyaho ieu ti Gusti Allah. Beuh meureunnanan ieu dosa urang riya teh, ujub teh, takabur teh. Nu mantak itu dipetakeun teh dosa teh di dieu aya latifatul qalbi, di dieu teh aya nafsul lawamah, al-laum, al-hawa, al-makruh, al-ujbu, al-ghibah, ar-riya, az-zulmu, al-kidbu, al-ghaflah. Nah eta teh nu kudu dipiceunan lalaunan ku urang bari merenung ka Gusti Allah, miceunan laom. Cuad cawad ka Gusti Allah, micenan hawa, micenan makruh, micenan ujub terus bae ku urang. Ayo ti dieu ti handap ka dieu. Nafsul ammaratu bisu. Nafsu ammaratu bisu teh naon ieu teh eusina teh? Nah, al bukhlu, al hirsu, al hasad, al jahlu, al kibru, al syahwat, al godob. Eta kan kudu dipiceunah. Ieu penyakit-penyakit batin. Ndek kumaha miceunanana nyaho ge pan encan urang. Meraktekeunana ge kapan encan. Nu mantak ketika jol teh urang geus aya tupukar tapakur langsung bae resep jeung teu resep. Pan eta mah ngaranna syahwat. Aing geus makan ku urang diomean ketika aya nu resep, dadamelan Allah. Daek sih. Tolol kene we teh kiai blon tapakur ku tapakurna. Itu nu bener gitu. Tapi rada deureuh gitu. Ketika manggihan sakitu bae. Mantak atuh sanajan kuku bahagia tetep bae ka Allah. Ah, boga pikiran kieu. Atuh nyana-nyana urang-urang lantaran jasanajan didelekeun nyana can puguh daekeun jeung dina daekeun ge aing mah teu maksud. Kan mantep kan? Kan mantep. Didelekeun resep eta mah syahwat lah ulah atuh. Pan urang geus terus-terusan mikiran tafakur. Jadi aman. Ketika orang neuleuh di kota, nya paruti, nya bagus, oh nya laluis. Tapi lamun urang ku nafsu mah bagus amat, nafsu kan. Resep amat nafsu kan. Tapi lamun kurang dipikir mah, jia tuh nyana-nyana urang-urang kunaon didelekeun. Jasanajan didelekeun nyana can puguh daekeun di mana jan dina daekeun ge aing mah teu maksud deuk naon dideuleu tuh ngadoraka-doraka. Saha tadi kota nu boga pikiran kos kitu? Ayo coba ya, sabaraha ribu jelema teu teu ceuli anu kos kitu bae ge. Ulah ki haji, ulah lain kiai ki haji dah bae lah. Ki haji na malah mah, ih bagus amat jatuh akur jeung nu di imahnya. Tolol tak ki haji. Coba ayo. Lu mantap kajar resep ka kota ge. Ka kota deui lah. Bukan cuci mata. Lain cuci mata ngerebakeun mata. Eta titah ditinggalkeun wazaru zahirul ismi wa batina. Masya Allah. Yes, saya ditinggalkeun di urang mah ieu bab aurat bae di Indonesia ieu mah di Indonesia saja. Di Arab mah rada deres lah di Arab. Di Arab mah rada deres rada. Mentak eta urang hese jasa ketika toaf. Satu sisi urang teh dititah toaf. Satu sisi urang toaf teh babarengan jeung awewe. Tarolah ai ukuran kasentuh jeung awewe mah urang bisa taklid ke mazhab lain. Ketika urang teu bisa ngamankeun wudu urang bisa urang taklid ka mazhab Hanafi. Nu bagus berarti wudu na keneh lantaran eta mah sapaket ngaranna. Wudu teh jang toaf, jadi toaf jeung wudu sapaket berarti kudu ti wuduna bagi anu ngarti. Tapi lamun nu teu ngarti wuduna wudu Syafi'i, toafna toaf Hanafi, pembatalanana jabodo teh atuh teu nanaon jabodo mah da dituduh-tuduh ge emang bodoh bae. Bodoh ieu cenah kula mah bodoh nek dibawa ka kuburan bae kieu cenah mah. Hook tolol, bodoh hook. Teu bisa. Sapaket mah wudu jeung salat jeung toaf sapaket. Nah kuduna ti wudu heula taklid ka Hanafi kemudian jeung toaf namun bisa. Nah belajar kurang bisa. Eta mah gampang. Ketika orang antal jeung awewe gampang tah mah taklid ieu aing geus ka Hanafi teu batal. Tapi miceunan resep mah itu budak geulis amat hese. Aduh itu orang Libanon bangun irungna mancung jasa. Lain babacaan innal afa wal afiyah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Salatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyah wal mu'afata daimah. Kuduna mah maca eta endahan mancung amatnya. Irungna bagus tah. Masya Allah orang mananya? KTP na urang mana? Suratan gitu. Nomor HP na sabaraha? Tolol tah budak. Keur toaf. Kapanggih jeung urang India, kapanggih jeung Pakistan, kapanggih jeung Libanon, kapanggih jeung urang Turki. Urusan toaf nama babari, pembatalan nama babari, miceunan eta tah resep nu hese. Nah, iya satu sisi urang dititah nungguan ulah aya jelema awewe moal aya datang ke ira ge. Eta. Kabarenan urang jeung urang takron yang hideung. Kabarenan hideung, jangan nyarombongan brus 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 brus. Urang aja nya hideung bau teh budak. Tentu dah urang ibadah toaf nярekanan batur malulu. Heuh, sugutan teh hate pan Allah mah neuleukeun. Innallaha yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Je deuk kumaha tah nu batak hararese jasa urang hayang khusyuk jasa toap. Mantak nu bagus mah tungkul we toap teh urang peureun. Bari babacaan atau babacaan onam lah teman teu ditita. Sapira doa menta tuh geus we teu kudu atau baca Quran, baca sholawat. Ayo coba coba deuleu nu toap aya nu kitu coba. Malah masuk nutur-nutur. Saya nutur, nah lumayan cek teh. Toap lumayan. Encan sa'i. Aja geus beres urang di masjid yuk baik ye. Pantitah neuleukeun Baitullah, Allahumma zid hadzal baita tasyrifan wa takriman, doa nah terus bae ka doa eta. Keur tengah doa ge geus neuleukeun Baitullah, urang diganjar 20 derajat neuleukeun bae gitu. Sakedeung mah neuleukeun kieu aya nu liwat bancung, eleh Baitullah ku irung. Urang ieu muter ka dieu. Aya deui nu ti ditu ka dieu muter deui. Baitullah na teu kadeuleu. Eta urang hese. Masya Allah. Mantak Fudel bin Iyad bang geus teu ka masjid-masjid. Jumat geus henteu. Eta mah bagi jelema nu keur ngabersihan batin. Tah ieu lah huwa zahiral ismi wa batinah. Tarolah nu zahir mah meureunanan pangkat ustad pangkat kiai mah rada deres, rada bisa rada, encan aya bisa mah rada. Tapi pelebah batin mah hese jasa. Ria teh, ujub teh nu tadi dicaritakeun teh, Masya Allah sakitu hesena. Dua eta tadina latifatul qalbi jeung latifat jeung nafsu. Latifatun nasi inna nafsa la ammaratum bisu eusina sakitu tadi. Nah ieu nu hararese mah kos kitu. Nah eta tah nu kudu dipiceunan teh urang teh hirup memeh maot supaya miceunan panyakit eta. Ulah ngahayalkeun hayang jadi wali, ulah ngahayalkeun hayang jadi solihin, ulah piceunan bae eta na wali mah datang sorangan. Ketika Kangjeng Nabi Musa hayang kapalih jeung Allah, hese jasa. Hese Kangjeng Nabi Musa teh hayang kapalih jeung Allah. Datang ka menta kapan Kangjeng Nabi Musa maka Gusti Allah hayang kapanggih jeung Gusti teu kapanggih-panggih. Hese. Sakalina Gusti Allah dek manggihan Kangjeng Nabi Musa. Kangjeng Nabi Musa maksudna dek dibere kapanggih jeung Gusti Allah di Gunung Tursina. Wuh, syarat-syarat teh loba jasa. Hiji, puasa heula 40 poe. Dua, kudu miceunan segala rupa nu aya di awak. Baju ulah leuwih ti hiji, hiji bae Musa. Teu meunang kapanggih jeung jelema selama 40 poe. Eta teh riyadhah Kangjeng Nabi Musa. Sagede Kangjeng Nabi Musa nu dipilih ku Gusti Allah, hayang kapanggih jeung Gusti Allah, syaratna loba jasa jeung hese. Ketika kapanggih jeung Gusti Allah teu kuateun Kangjeng Nabi kharra saiqo. Ngusruk Kangjeng Nabi Musa. Tapi Kangjeng Nabi urang mah teu hayang kapanggih jeung Gusti Allah. Gusti abdi mah kumaha Gusti bae jadi ciptakeun teh ku Gusti abdi mah. Nu penting mah abdi mah ngalaksanakeun parentah-parentah Gusti, ngajauhan larangan Gusti, instruksi ti Gusti titah nyampekeun ka umat ku abdi bakal disampai-sampaikeun. Kitu bae abdi mah Gusti, teu hayang kapanggih jeung Gusti Allah. Jol dijemput ku malaikat Jibril. Dibawakeun buruk, dibersihan heula, naik cek Jibril, dek dibawa ka mana teu nanyakeun kitu Kangjeng Nabi mah. Dek dibawa ka mana dek kumaha henteu. Dipapakeun ku malaikat Jibril jeung ku malaikat Mikail, mawa ke buruk, naik, naik, berangkat datang ke Masjidil Aqsa sugan nanyakeun Kangjeng Nabi dek dibawa ka mana henteu. Gerak Allah bae mah datang ka dia. Turun cek kang malaikat Jibril, turun, salat, salat, imaman, imaman, Allahu Akbar. Nabi-nabi jeung Rasul ngamakmum di tukang. Dek nanyakeun teh Kangjeng Nabi dek dibawa ka mana henteu. Beres naik cek Kangjeng, cek malaikat Jibril, hayo berangkat, berangkat ka luhur, naik ka langit ka hiji. Nanya teh Kangjeng Nabi dek dibawa ka mana henteu. Janu ditanya sama malaikat Jibril, man hada? Saya, hada Muhammad. Apa geus aya ieu instruksi? Geus. Saha ente? Ana Jibril. Aya teh nu dibarengan Muhammad. Geus dibere izin? Geus. Eh naik, naik. Kanjeng Nabi na ditanya henteu. Kanjeng Nabi mah ngan nanya doang, aya teh saha? Aya di mana? Henteu nanyakeun deuk dibawa ka mana? Henteu, teu boga maksud. Tah urang ibadah teh titah nuturkeun kos kitu. Ulah hayang kapanggih jeung Allah, ai salat henteu. Tolol teh coba. Pakai udeng-udeng, pakai jubah, set. Dek ka mana? Dek ka Allah. Woi, zohor. Moal aing mah moal zohor, geus liwat aing mah zohor. Syariat mah kos kitu mah. Aing mah geus datang ka hakikat. Waduh. Rantai habek. Bebeutkeun. Lain kita, iya, beda Kangjeng Nabi Musa. Dipanggil ku Gusti Allah setelah hayang. Teu kuateun Kangjeng Nabi Musa, Kangjeng Nabi urang mah tenang bae. Sebab naon? Teu hayang ngan ngalaksanakeun parentahanana. Begitu datang ka Sidratil Muntaha, malaikat Jibril mah teu kuat. Cek Kangjeng Nabi Jibril, atuh bareng jatah tadi naga bareng lain wilayah. Wilayah kula mah ngan datang ka dieu doang, cek malaikat Jibril, naik we ka ditu kula mah ajur, cek nya. Jadi ulah sok haju ngaleuwihan wilayah, ulah. Sing hade. Wilayah tah tidak geus atuh cek balik cek Kangjeng Nabi tungguan we di dieu. Naik Kangjeng Nabi mah sorangan zet, berarti luhur jasa Kangjeng Nabi pangkat dibandingkan malaikat Jibril ge. Sugan hayang henteu jatah mah dibawa ku Gusti Allah tet. Nu mantak cek Sidina Ali, Ali, ai anjeun si maripat kumaha eta, kunaon? Cek Sidina Ali, maripat kula mah ku Allah, ti Allah ka Allah, lainan kula. Lamun urang hayang maripat moal datang-datang, urang hayang jadi wali moal datang-datang. Ai lain wali mujbir mah moal bisa. Geus ulah nyaritakeun kos kitu. Kuari mah salat nu bagus, zohirna batinna bersihan, engke ge datang sorangan. Ulah maksud nyieun kolong, nyieun bae balik nu rapi, engke teundeun kolong mah aya. Di aya kolongan atuh aya, asal nyieun balik bae aya kolongan. Ulah maksud nyieun kolong ai balena teu rapi, itu lain kolong, ngorosot bae mah ka handap. Kuari mah nyieun bae bale nu rapi, kolong mah pasti aya. Nah, urang ge ibadah teh rapihan, maripat engke ge aya sorangan. Ulah dihayalkeun. Mantak kamari jelema cenah hayang jasa manggihan Lailatul Qadar datang ka kiamat, moal. Teu bisa dihayang-hayang, diintip. Emangnya si Mbah diintip? Intip Lailatul Qadar cenah di lapangan. Lapangan mana? Citra. Ya Allah. Intip Lailatul Qadar di Citra sia mah. Waduh. Atuh kapanggih tah mangke. Jeung naon? BH tah mah. Ulah dihayal Lailatul Qadar mah, ulah dihayal-hayal. Hayang mah hayang bae, ngan ulah dihayal-hayal. Atuh bersihan bae batin, Lailatul Qadar mah datang sorangan. Da Lailatul Qadar mah terus bae diturunkeun jeung kapanggihna jeung jelema nu bersih, daripada urang ngahayal-ngahayal ulah. Engke ge Lailatul Batak waliullah kapanggih jeung Lailatul Qadarna beda-beda. Aya nu keur salat, aya nu keur di kamar, aya nu keur maca Quran, aya nu keur ngobrol, aya nu keur diuk bae, aya nu keur di jalan. Atuh kumaha bae eta mah Gusti Allah nu mere. Anu penting bersih hate. Ai urang mah ai hate teh dibersihan, ai Lailatul Qadarna diintip. Wah, bloon. Bersihan batin Lailatul Qadarna ulah dihayal-hayal, asal batin bersih bae Lailatul Qadar mah nyorot ka urang. Sesuai jeung kebersihan urang. Tuh, nu mantak Kangjeng Nabi mah teu hayangeun kapanggih jeung Allah, dibere dengan mudah kuat. Kangjeng Nabi Musa mah hayang jasa kapanggih jeung Allah, lila ka kapanggih jeung make syarat. Gitulah carita jelema nu endek makrifat ka Gusti Allah teh, nu endek usul ka Gusti Allah teu kudu dihayal-hayal, laksanakeun bae mulai syariatna naik urang ka torekatna, engke ge hakikat bakal aya sorangan. Asal geus datang ka hakikat bae ge geus nikmat neuleuh naon bae Allah. Dina harti urang teh kagambar bae ta Allah teh geus teu sieun ku pejabat.